Komarudin, salah seorang warga Nukungsi Nandangan Struk Parna asal Bekasi, poe Sabtu berang lempang ti Bandung muru ka Jakarta. Eta hal teh dilakonan pikeun nyumebarkeun sumanget sang kancager kanu nandangan struk. Rerancangna Komarudin bakal nepi di Jakarta poe ieu mareng jeung poean struk sadunya anu dipieling saban tanggal 28 Oktober. Najan panumpoe moncorong salah seorang lalaki tengah tuwuh Komarudin katiten sumanget naker ngalengkahkeun sukuna nyusur-nyusur Jalan Gado Bangkong Kecamatan Padalarang Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu berang. Bari mamawa bandera bereum bodas tur tadi totopi, Komarudin sakapeung mah imut upama paamprok jeung batur bari di kurilingan ku kebul jeung haseup tina kendaraan di jalan raya. Komarudin mangrupa penyintas atawa kungsi nandangan struk parna tapi kiwari geus cager sabihara sabihari deui. Ketak lempang ti Bandung muru ka Jakarta nguniang tina karepna nyumebarkeun sumanget sarta optimisme kasakumna warga anu nandangan struk sangkan bisa cager. Samemehna eta lalaki kelahiran 25 Maret 1854 teh katarajang struk dina taun 2012. Pembuluh darahna pecah tepi ka awakna lumpuh sabeulah. Tapi ku kayeng tur henteu penggas harepan, Komarudin satekah polah aup dina terapi salila leuwih ti 6 bulan. Antukna dirina bisa lempang deui najan awakna masih condong. Satulina Komarudin latihan ngolah ambekan keur ngontrol bagian awak sejena anu bangga digerakeun. Ari anu pangutamana nyaeta boga pikiran positif sarta ngajaga pola dahar. Jakarta dimulai dari Gedung Sate sampai Monas. Saya ingin menyampaikan pesan bahwa orang stroke itu bisa sembuh. Rarancangna Komarudin nepi di Jakarta poe ieu mareng jeung milang kala poean stroke sadunya anu dipieling saban 28 Oktober. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.